Dongeng dina judul Sakadang Monyet jeung Sakadang Kuya Ngalanangka, Wilujeng Manco, sok kaparayun. Kacarita keun sakadang monyet jeung sakadang kuya keur sarare di sisi leuweung deket walungan, dina tangkal kiara. Sakadang kuya mah sare dihandap di sela-sela akar, ari sakadang monyet mah sare dina dahan anu panghandapna teu pajauh. Maksud teh ngameh bisa bari ngobrol memeh sare, atawa bisa silih kewingkeun bisi aya nanaon. Duk weh duanana sare mani tibra. Tengah peting sakadang monyet nyaring, terus ngahudangkeun sakadang kuya. Kuya, sakadang kuya, ceuk sakadang monyet naon sakadang kuya tembal sakadang monyet kuring ngimpi manggih tangkal nangka anu buahna geus arasak, dina impian teh katingali deui tempatna di mana, ceuk sakadang monyet di mana? Ceuk sakadang kuya. Di tengah leuweung, ceuk monyet keun atuh isuk wang teang, ayeuna mah sare deui wida peting keneh, tembal kuya ari geus kitu teh duk weh sakadang monyet mah langsung sare, meuni duk set. Ari sakadang kuya mah hulang-huleng keneh dan hese sare deui. Keur hulang-huleng kitu, sakadang kuya ngadenge sakadang monyet ngalindur, pokna teh isukan mah ku urang rek dihakan eta nangka teh ku sorangan, keun wida sakadang kuya mah teu bisa naik tangkal ieu, hahaha. Ngadenge kitu, sakadang kuya ngahuleung, kapikiran karitaan sakadang monyet keur ngalindur. Kapikiran, sok sieun bener. Sanggeus rada lila mikiran, akhirna manehna menang akal. Terus duk weh sare. Isuk-isuk sakadang monyet geus hudang tuluy ngagewingkeun sakadang kuya. Kuya, kuya, gerah hudang buru, wang teang nangkati ceuk sakadang monyet kela atuh tunduh keneh, tembal sakadang kuya buru, kaburu ku batur, ceuk sakadang monyet bari ngoyak-ngoyak awakna ngameh hudang. Nyahayu atuh ari kitu mah ceuk sakadang kuya bari lulungu keneh arindit weh maranehna teh ka tempat tangkal nangka nu aya dina mimpi sakadang monyet. Ari pek teh bener, tangkal nangka eta teh aya. Ceuk kuya, sok atuh monyet gera naek, da urang mah teu bisa naek tangkal. Kela urang teu bisa ngabedakeun mana nangka nu asak jeung mana nangka nu atah keneh kuya ceuk monyet memeh naek bari seri dina het. Sakadang kuya ngajawab, lamun sorana plek-plek-plek berarti nangka eta geus asak, lamun sorana pluk-pluk-pluk berarti nangka eta atah keneh. Oh hek atuh, ceuk sakadang monyet bari langsung nerekel naek. Bari gagalantungan neangan nangka, dina jero hetna manehna ngomong, ku urang mah rek dibere nu atah wi sakadang kuya mah, keun wi lamun protes naha mere nu atah, rek dititah naek tangkal wi. Hahaha. Terus weh ngalaan nangka si monyet teh, anu sorana plek-plek-plek mah ditendeng di luhur keur di dahar ku sorangan, ari nu sorana pluk-pluk-pluk mah dialung-alungkeun ka handa. Padahal mah nu asak mah lain nu sorana plek-plek-plek, tapi nu sorana pluk-pluk-pluk anu dialung-alungkeun ka si kuya. Nya puguh wi pas sakadang kuya ngadahar nangka teh laina amis, malah narapel si getahna kana awak jeung kana bibir. Kuya, naha nanga urang mah atah ngingan, ceuk sakadang monyet bari balelo ngomong nada bibirna pinuh ku geutah. Apan maneh anu ngalung-ngalungkeun ka handap mah, urang mah ngan saukur narima hungkul, bari keur ngadahar nangka teh, tereh bik. Ah maneh mah tega ka babaturan teh, mainnya urang dibere anu atah, bari cirembai dateng ngadahar nangka asak. Akhirna mah sakadang kuya balik bari wareg, ari sakadang monyet mah indit duka ka manada baeut tia. Sakitu anu kapihatur hatur nuhun.